Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya kidagar spesial di mana bayayana. Wilujeng wengi wilujeng patepang dangu deui sareng akinya di acara dongeng Sunda ti Kandaga Kidagar Official YouTube. Alhamdulillah mengieu urang tiasa ngariung deui pamiarsanya, aki tiasa medar dongeng deui saperantosna libur sababaraha dinten nya kumargi dinten atanapi masih suasana boboran seueur sema seueur tamu pamiarsanya oge seueur silaturahmi ka ditu ka dieu. Ayeuna tos rada rengse urang ngeureuyeuh deui ngadongeng deui pamiarsanya neraskeun hanca nu katunda nyaeta hiji cariyos anu judulna Siluman Gunung Guntur. Ieu dongeng rekan aki didongengkeun oge ku aki, mugi-mugi tiasa janten panglipur kalbu pangmoberah kana manah pangrepeh kana hate. Sasieun sabanjeureuna atuh aya hikmah nu tiasa dicanak ku urang sadaya. Kangge pieun teungeun nya urang hirup kumuh di alam dunya. Sadacan aki benar dongeng mangga kangge nu nembean manco nembean ngadangukeun nya ulah asa-asa di subscribe heula di toel kolbah tombol loncengna supados aya notifikasi pamiakin teraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayanan parantos satia manco satia ngadangukeun. Oge anu parantos subscribe, like, komen aweng sadongeng aki. Mugi-mugi nya sadayana tetep aya dina ginanjar kawilujengan. Teu kirang sapapaosna tetep dipaparinan kasehatan lahir sinareng batina, jumbarkeun manahna digampilkeun rezekina. Oge ditebihkeun tina balaina. Amin. Amin ya robbal alamin. Urang geureuyeuh deui dongengna pamirsa par sama kabuitanana mangga kaparayun sadayana prung Mayayah calawak bakat kusieun. Jur. Yoi, ieu manusia geus nyahueun genarusia urang. Halus nama dipaehan bae. Ceuk Prabu Dentawisesa anu harita uluna ngalayang hareupeun pisan Mayaya. Ma wayahna ulah bebeja ka sasahanya supaya ma salamet, ceuk Nyi Sukesi anu harita nyampeurkeun ka Mayaya. Kesi, geura tobat. Ma teu sudi boga anak munjung ka siluman. Nu harita maehan si Dasep ge pasti Nyai atawa ieu jurignya. Sanajan kalimpudan ku kasieun anu nataku pisan, Mayayah maksakeun cumarita. Ma ulah geruh ka batur wayahna ma. Teu, ma ieu mah rek bebeja ka Pak RT lamun hidup teu geura ninggalkeun jalan setan, jalan sasab. Mayayah maksakeun ngalengkah rek nuju ka panto hareup. Rek kaluar meureun mah rek bebeja ka Pak RT. Tapi teu kanyahoan deui gabres ti satukangeun beuheung Mayayah. Digegel ku huluna Prabu Dentawisesa. Getih Mayayah disedot tepi ka garingna. Kolosot bro, kejet-kejet. Les. Awak Mayayah kekejetan sakedeung saterusna cicing teu usik deui. Sabab nyawana geus ninggalkeun ragana. Mayayah saurang indung anu nyaah jeung bage jadi korban kasalakahan anakna nyaeta Nyi Sukesi anu keukeuh hayang beunghar sanajan kudu ngagunakeun jalan sasab. Bengkok sinembah
muhit kasiluman jurig hulu. Hampura Nyai, tapi lamun tadi paehan manehna rek nyilakakeun urang duaan. Jaga baksa kudu dipaehan. Cek Prabu Dentawi Sesa. Bari letahna dipake ngalamotan Sesa getih dina bibirna. Nyi Sukesi teu bisa majar kumaha sabab memang manehna ge sieun ari kudu katohyan ku warga lembur mah. Tada teuing gujrudna, tada teuing wirangna oge pasti pada ngusir untung-untung anu ku diusir. Kumaha lamun dipaehan atawa dibeulem ku balarea. Kanjeng Prabu, ayeuna abdi kantor nyalira teu gaduh rencang. Abdi nyohonkeun izin kan Kanjeng Sinuhun. Cek Nyi Sukesi nyaritanan teu kebat sabab sieun Prabu Dentawi Sesa ambek. Mentai di naon Nyai? Sok caritakeun we ulah disumput salindung jeung ulah hasa-hasa ka kaula mah. Ulah janten bendunya Kanjeng Sinuhun. Kenging teu upami abdi teh gaduh caroge. Jadi Nyai teh hayang kiwin kawin ka bangsa manusia gitu. Nah, kakang dek kurang gagah gitu Nyai. Bunten pisan. Ampun paralun sanes kadinya maksudna. Iya mah supados abdi aya anu mantosan boh ngalola harta tanapi aya nu mantuan ngolah sawah sareng kebon Kanjeng Sinuhun. Gitu ya. Bau ari Nyai hayangna gitu mah sok bae rek kawin mah. Nganalusna mah lalaki na anu nurut. Komo lamun seug sarua deui daek muhit ka kaula. Sumuhun Kanjeng Sinuhun. Pasti abdi ge milihna anu bageur anu nurut ka abdi. Hatur nuhun pisan parantos ngawidian Kanjeng Sinuhun. Alus pisan kaula amit rek mulang heula. Masalah eta layon sok urusan nu hade anu kira-kira warga lembur teu madak curiga. Geus kitu mah pledug bae jirim Prabu Dentawi Sesa rubah jadi haseup. Tuluy ngiles teuing ka mana. Nyi Sukesi ngahulang mikiran kudu kumahanya carana supaya mautna indungna teh ulah tepi ka mawa curiga pikeun dirina. Sanggeus mikir rada lila, rageuyang bae layon mayaya dibopong. Dibawa kaluar ti imah nuju ka tampian. Kocapkeun di pos ronda. Harita teh Pak RT mangajo samin jeung Juhro. Biasa ngariung bari ngadalaharan belum sampe. Bieu ti kaler kadenge anjing mah baung tapi tuluy jempe deui. Kuring mah asa teu geunaha teh ieu teh Pak RT. Ceuk mangajo muka carita. Ya seru amang sabab tiap-tiap malam Jumaah lamun anjing babaung batemaran aya wae kejadian anu aneh. Bang nama ciciren jurig hulu liar nyiaran mangsa. Palon Pak RT. Kumaha tuh Pak? Nah urang parios ka palih kaler. Cek Juhro. Pada ngosom da bari ngagayem sampe. Kudu dipariksa mada puguh kewajiban urang salakurona ro. Sok atuh geura beakeun atuh sampeun atuh urang ngider ka kaler ah. Cek Pak RT. Gap manehna ge nyokot belum sampai sapotong dipasai kulitna tuluy disamuilkeun digayem lalaunan.
Pemirsa sadaya ulah hilap ya dongeng teh dialpukan ku afiliasi ti Shopee sareng Lazada. Kanca wargi kidagar spesial anu resep gula galih online mangga balanjana tiasa ngelangkungan produk anu dipajang di dongeng akinya di handap video biasana handap pojok kencanya. Klik we pemirsa salah sawios produkna boh nopeasuna boh ikat boh naon bae nu aya. Engke pemirsa saperantosna ngaklik mah bakal lebet ke aplikasi Shopee atau Lazadanya. Saperantos lebet mah ke aplikasi Shopee sareng Lazada pemirsa bebas bade ngagaleuh naon bae oge mangga. Teu langkung sakahoyong pemirsa. Akin teu ngawajibkeun pemirsa kangge ngagaleuh produk nu dipajang. Bade digaleuh mangga hatur nuhun henteu oge teu sawios eta mah etang-etang cukang lantaran atanapi jalan komo meuntas kangge lebet ke aplikasi Shopee atanapi Lazada. Hatur nuhun kanu parantos balanja oge anu ngarojong kana pedaran dongeng aki hatur nuhun pisan balanjana pamirsa ngalangkungan produk nu aya di dongeng aki sami sareng ngabantos kana kamajengan ieu channel. Hatur nuhun. Urang keur ieu dongengna. Dina kayan kitu samemeh ronda arinit 3 ronda ngadadak datang Nyi Sukesi bari lumpat hanu hahareho. Pak RT abdi nyuhunkeun tulung Pak RT, cek Nyi Sukesi riweus-weus. Ke Nyai bade nyuhunkeun tulung naon Nyai teh aya naon atuh ieu teh nu salaresna. Pak RT kalah malik tumanya. Abdi teh hariwang Pak RT, emak tadi teh hoyong ka Jamban. Nyanjina teh angkat katampian tos aya 2 jam na langkung teh aya mulang Pak. Abdi teh salempang bilih emak kumaonam bade nyusul katampian abdi sieun janten seja nyuhunkeun tulung ka dieu. Cek Nyi Sukesi bisa pisan nya diwarana. Oh gitu nama tuh urang badisa ketampian aya teh kabeneran rek nguriling ka kaler jeung barudak malon Pak RT tuluy turun ti pos ronda. Hatur nuhun pisan Pak RT. Nya keun da geus jadi kewajiban kuring salaku RT komo ayeuna keur tugas ngaronda. Hayu mangga urang nguriling juh min bawa kohkolna kaya. Atuh tetalangke Mang Ajo samin jeung Juhro jerat-jerut tarurun ti pos ronda. Nuturkeun Pak RT nu geus leumpang ti heula jeung Nyi Sukesi. Rada-rada palaur kuring mah rek katampian teh cek Samin. Nyamin rada beda karasana ieu teh rasana teh siga rek duh muringkak lah. Sing wani barudak ye sabab tugas urang bikin ngarona lemur. Komo amang mah haritapan meni nempo pisan si Judi hulu ngudag amang jeung almarhum Dasep. Mulai sabit-sabit masalah almarhum amang. Palias kuring masuk ngerasa salah. Ngerasa salah kumaha Sarmin ya teh. Nya pan harita rek kuring maksa ganti tempat jeung Dasep. Pan sakuluna mah uing anu mariksa katampian jeung amang teh. Kan kuring usul ke Pak RT supaya uing anu maturan Pak RT Dasep nu maturan amang katampian. Ulah dirasa min da eta mah geus takdirna. Geus titis tulisna Dasep ye. Nyari carana mah kumaha we angin Gusti Allah anu ngatur mah da. Jodoh cenah pati bagja cilaka sadayana Gusti anu ngatur. Jalma mah teu bisa ngahayang-hayang min oge teu bisa nolak kana papasten tinu Maha Kawasa. Ceuk Mang Ajo. Ari dibawa ngobrol mah teu karasa kabehan teh geus anjog katampian. Mang Ajo jeung RT sarta Nyi Sukesi langsung muru katampian.
Ari Juhro mah jeung Samin ngajaga dina jajalaneun. Koceak ngadadak kadenge Nyi Sukesi ngajerit tarik. Juhro jeung Samin langsung lumpat muru ka tampian. Di tampian si orang Nyi Sukesi keur ngagugulung mayayah anu geus jadi layon harita teh. Kayaan layona persis kawas layona Dasep. Sepa garing eueuh getihan dina beheungna aya tatu tapak ngegel. Geus aya korban dewa di lemur urang teh Pak RT. Cek Mang Ajo pas semana pinuh ku kabingung sarta hariwang. Ya Mang, jurig hulu kawasna mah ye masih marakayangan di lembur urang. Bulan kamari rada simpe nu kadenge lembur Simanganten jeung Ciherang nu aya korban. Kiwari kasih tiis deui ning. Tihtirkeun kayaknya kohkolna juh, min bejaan urang lemur Urang pulasara ye layon mayaya. Juhro jeung Samin harita gancang baheula-heulana kohkol. Kohkol ditakolna ditihtirkeun pikeun mere tanggara ka urang lemur. Teu lila burudul urang lemur daratang. Bari raung ka BG naranyakeun aya naon cenah aya naon Pak RT aya naon ieu teh Mang. Ya dijawab ku Pak RT saayana. Yen mayayah indungna Nyi Sukesi. Maot alatan aya nu nandasa. Sawatara mah nu katuduhan jurig hulu. Sabab maotna sarua pisan jeung Dasep digegel beheungna bari jeung disedot kabeh getihna. Aduh, Mak. Kumaha nasib abdi ayeuna, Mak. Terus mah teh gaduh bapa ayeuna Mak oge ngantunkeun Nyai. Cek Nyi Sukesi sasambat midangdam indungna. Eus Nyai sing sabar. Sing ikhlas Nyai ulah disengcerikan wae karunya ka jenat mayayahna. Anguran mahayu urang duakeun babarengan. Urang pulasara sakumaha mistina cek RT ngalemuk ka Nyi Sukesi. Lain ieu teh kumaha ieu teh kedak urang deui ye pikeun ngabasmi jurig hulu. Dari diantep bae mah atuh beak warga Cidiis teh dipipil jadi mangsa eta jurig, cek salah seorang warga. Nya eta Pak RT coba teh nyata rek ka kokol teh. Nya dukun tah anu lepus atawa jalma nu sakti anu bisa pikeun marukeun eta jurig. Keun lah mayarna mah masyarakat urunan reongan. Kumaha satuju dulur-dulur. Seorang warga sejena. Nyarita nyalengkeung tarik. Dihaminan harita kuno sejen satuju cenah. Kitu raong naremalan pada satuju. Iya ke lah urang sawarakeun babarengan isukannya. Ayeuna mah urang babarengan heula mulasara layona mayayah. Walon RT atuh geus kitu mah sakabeh warga lemur Cidiis babarengan mawa layona mayayah ka imah Nyi Sukesi pikeun saterusna mah dipulasara sakumaha umumna nurutkeun ajaran agama. Dina kayan kitu torojo aya saurang awewe tengah tubuh datang ka hareupeun imah Nyi Sukesi.
Eta awewe teh di samping jangkung make kabaya beureum, leungeun kencana ngelek boboko, sedangkan leungeun katuhuna nyekla nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Sampurasun ieu punten cologog ibinya. Aduh kaleresannya nuju seueuran ruang riung kieu mani rempeg. Ieu atuh sok disuguhan ye nyai, ieu diborong awug ibi keur susuguh tamu atuh ieu. Tah mumpung seueur keneh amis saos kareueut matak teu dieun jeung haneut keneh tah ieu kukurawuna sok geura diborong sadayana dibagikeun ieu nyai supaya henteu ting hariwul teu puguh ning tamuna ge narundutan ieu. Aduh aing mah kumaha ieu teh komo Kang Darma mah tuh di pojok. Bari hamuae wae. Poha pemirsa. Kurang ngopi sigana Kang Darma mah nya. Ieu ngurak belut wae. Aduh. Pemirsa sadayana ku dongkapna narojolna bisa ruwit urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Pamirsa sadayana lalakon Siluman Gunung Guntur bagian ke-20. Cag atuh urang tenden heula di handeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda di hanjuang siang geusan alaeun urang simpen geusan sampeureun deui enjingnya. Pamirsa hatur nuhun ka sadayana nu parantos hadir, nu parantos satya manco, satya ngadangkeun oge ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng aki. Wilujeng boborannya atuh dina 1447 Hijriah minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin aki nyuhunkeun dihapunten samudayaning kalepatan. Bilih salami ieu seueur cariosan anu nyentug kana mana nya anu ngaraheutan atuh nyuhunkeun dihapunten, dibebaskeun urang sadaya siling bebaskeun nya. Pamirsa salam ka sadayana atuh panginten sakitu heula anu tiasa kapihatur wengi ieu urang pendak di bagian anu kasalikur engke panginten enjing nya pamirsa. Urang keur deui akina amit mungkur ayeuna mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.